Patalijeng kasus Dagolos Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil miharep pihak kepolisian boga sikap proaktif serta bijak upama nampa laporan ti masyarakat. Eta hal teh diebrehkeun ku dirina di Gedong Sate Kota Bandung sababaraha poe katompernakeun. Nalika ngawaler patalekan ti wartawan, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil ngebrehkeun harepanana sangkan kasus Dago Elos diungkulan ngaliwatan ketak anu sifatna kompromi. Dirina ge miharep pihak kepolisian leuwih proaktif tur tabijak nalika nampa laporan ti masyarakat. Solusi yang sifatnya kompromi kira-kira begitu. Dan polisi sudah saya ingatkan untuk proaktif menerima laporan, bijak dalam menangani. Eta kasus sengketa lahan antara warga jeung pihak Müller CS anu ngaku salaku ahli waris masih karendapan tepi ka kiwari. Sokomo kungsi dipapaesan ku lampah katideresaka warga anu ngaubkeun pihak polisi. Budi Hartati, Bandung TV.